Pilit demi Allah pilit, pilit anjing demi Allah pilit sia mah Desi. Pake. Lain nu eta Desi, sia ngera-ngerakeun aing. Mana ningali atuh? Filter kebanggaan aing euweuh geuningan. Nu hiji neangan filter. Geus. Geus aing rada geulis kieu cara nama. Wani diadu. Wani diadu aing mah wani diadu. Jam bara ayeuna nepi ka jam 5 ge wani aing kieu wae mah. Anjing beli goreng amat anjing. Debok pas sia. Hakan tak sia Desi. Ya, mana mah geuning geulis keneh aing mun digoreng. Ayo teh padel gerengsengkeun. Heeh, gerengsengkeun burukeun tetep layan. Gerengseng sia Windy ah gandeng. Kencangkeun euy. Tep tep. Ngajedog nu eleh mah cicing biwirna hayang dikunci ku aing. Tep tep budak tep tep gaskeun. Budak tep tep bisa budak. Si Desi mah sia nyumput wae di balik layar Desi tukangan malah sia beungeutna. Kuat aing. Nambah banget aing nambah goreng anjing. Tep tep budak tep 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 gaskeun tep tep. Astagfirullah. Tep tep. Iya tep tep na. Tep tep atuh besti, hayu budak. Buru budak, tep tep budak. Oh, gancang budak tep tep. Eta mah bangkuna bisa diputer ya Desi, aing mah teu bisa muter. Engke meuli Desi, Desi isukan meuli nya. Jang aing nya di toko AA. TikTok eta mah seleb TikTok anjing. Kajeun, kajeun boloon aing kan ngadadak jadi seleb TikTok tuh hidung. Jika Ipan Gunawan cenah mending kene Ipan Gunawan aing kok tempo ieu anjing banget nah. Gak bebagi sawah cina goblok. Anjing bebagi sawah. Guys, tap tap layar guys, tap tap layar kompak kompak. Guys, tap tap layar guys. Kali 10, kali 5. Gaskeun tep tep budak. Astagfirullah. Budak, let's go budak. Astagfirullah, speed challenge hayu. Buru atuh bere bere gift atuh besti. Teh Dini Ebel terima kasih Teh Dini, tambah lagi Teh Dini, ayo Teh Dian, Teh Dian, ayo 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 Teh Dian. Budak, 8 Kali 5 mawar ya, kali 5, kali 5, kali 5, kali 5, kali 5. Kali 5 kali 5 kali 5. Ayo Besti, es jeruknya, es jeruknya ambil dan es jeruknya seruput dut, es jeruk seruput dut. 8 mawar, 8 mawar, Ayo Besti, ayo ayo rek makan yuk. Ayo. Ayo ayo dilanjut lagi. Ayo kali 5 mawar kali 5 kali Mawar kali 10, mawar kali 5, kali 5, kali 5, kali 5. Gacor anjay gacor. Mana gak? Ah, mana sih jeung aing jauh keneh. Buset, tong jauh sa Windy ku aing ya. Kali 2. Aing arek sombong. Kali 2, kali 2, kali 2, kali 2, kali 2, kali 5. Bang, guys, kali 5 guys, kali guys, kali 2 budak isi kali 5 guys. Astagfirullah. Astagfirullah masuk. Allahumma lakasumtu masuk anjay gacor gelo euy. Gacor lebok hantem tak sia Desi ngajedog we sia bibir sia. Aing teu ngarti naon sih maksudna. Ya, Desi Desi cicing biwirna. Soalna lamun sia ngomong huntu katempo huntu. Rupa-rupa huntu anjing. Eta budak astagfirullah. Ye eta anu mere palu ka aing we padahal mah ka aing. Eta palu lain gift ai teh. Nya paluna ka aing itu. Kunaon arek dipalu? Heeh. Ya kum Cenah tah baca nu handap kotak nu aya hayang hayang hitut kedeung lah hayang hitut. Ini goblok sih ngerakeun wae aing. Disentut sia ku aing. Teh tenang teh. Teh tenang teh menang teh menang. Menang si jampe-jampe eta teh. Itu anjay. Heeh. Bae alus merdu. Alus besti itu aing mah indah jadi menang teh tenang teh. Aing moal eleh teh tenang. Bener. Aing kudu kasih tahu nih. Banget sia kos kaseureun tawon. Ieu mana? Ieu mana? Mana nu mere gift teh? Teh budak gaskeun teh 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 teh. Teh budak, teh teh player, teh player. Teh teh kaekeun deui ke teh saha urang hayang wau tuh jeung seleb TikTok teh. Beungeut sia Desi ulah sawawu-wawuna. Kolot mah melang. Sanut. Weh, aing jeung si jeung Cep Sadut mah jigana ele bloon geus lain naon-naon, aing diketuk palu. Wow. Aya. Buru menangkeun, nya tetep heula. Boga palu Teh Sabina, Teh Sabina ayo teh, 5 kali teh, 5 kali mawarin 5 kali, mawarin 5 kali teh. Ayo buru, ayo lagi teh, lagi teh, Ayo, lagi ayo, tetep layar, tetep layar. Tetep lagi, lagi geus lagi cek aing lagi lagi. Buru keun teh 1000-keun atuh. Maksa sia. Ayo buru 1000-keun, 1000-keun ulah ele ku si eta tah, beungeut eta tah beungeut huik. Astagfirullah capek. Jeung si Udin cenah lagi rate rati teh Neng ayo ayo Coba ayo coba ayo. atuh teh terakhir si Udin teh. Buru ih. Udin kecepatan. Tadi bisa emang. Heeh, kudu turun heula. Sia turun Desi daek teu. Mu anjing aing anjing si Udin. Udin saha si Udin? Karyawan aing ngaranna si Udin. Ah, lebok ele deui sia kan Desi ulah macem-macem sih hitut aing. Mana euy? Astagfirullah. Ya karena nu mana nya nu alusnya. Anu ieu, apa nu ieu? Hah, Mana? ceurik. Eh, ceurik. Dipin, Dipin ada Dipin yang suka ngirim paus ya. Minta dong Dipin. Eta banget-banget dibere THR, teh hayu teh lanjutkan hitutna. Heeh, banget-banget eueuh THR juga kitu. Astagfirullahaladzim, kumaha ieu teh teh. Sampai ah ngetep-ngetep lagi eleh we si teh cai aing bere gift geura. Oh, make gitu Alhamdulillah. gancang. Cek aing ge Desi sia kudu hitut heula kos aing. Eta kuncina. Aing mah itu tara tara suaraan bu hese. Tah kitu tah duitna melempem blon ai kitu teh. Astagfirullahaladzim. Ih si Udin teh saha sih BTW BTW. Hayang papanggih jeung si Udin. Hayang tuh teh urang hayang kapanggih jeung si Udin, kenalkan aing jeung si Udin. Atuh teh buru jeung si Udin. Opatan. Ulah PK kaji ngobrol biasa weh. Embung ade si aing teu meunang duit cek teh, si teteh nage aing percuma boloon ngajaplak kitu. Aing teu meunang duit mah keur mah capek aing isuk-isuk dagang seblak. Acebrak wae sia jiga ibu-ibu ieu anjing. Sia turun mending ge cek aing ge. Sia we nu turun, aing hayang apa jadi si Udin, aing ngomong Suit ge. sia jeung aing. Muah. Ci aing eta dua-duana nya aing eleh atuh eta kitu carana mah. Ah. Kan tadi geus dibekokan. Si sia. Ih, bedogong sia teh teh eta ku aing moal beres seblak sia teh. Ya anu anu eleh nya teh turunkeun ya. Si Udin ke taekeun ya. Mun eleh, mun teteh dua anu eleh kumaha? Ya, ente maksudnya lamun si Desi eleh tah koina koi koina saeutik kitu dibanding urang, turunkeun si Desi taekeun si Udin ya. Kalau beli kitu. Ya, embung aing mah soalnya teh Aiki mah lain temen, lain. Oh, lain bener-bener. Bener. Lamun si Desi eleh, lamun si Desi eleh, turun si Desi wayahna cek aing ge. Ku aing kan tadi ngomong sia kudu hitut. Banget sia hurung aing beraku hitut di paksa-paksakeun we modal anjing. Ayo guys. Ya eta Dipin ya, si Dipin mana iya si Dipin? Adipin anu ganteng, anu herang, anu mencrang coba ka dieu. Heeh, gelut wae ieu budak. Wah, dua anu eta teh satim, ulah gelut kudu nama tuh. Geuleuh aing satim nage jeung kos kitu patut. Anjing bedogong tadi eleh sia ulah kitu. 6 guys, no mawar. Buruan guys, tap-tap layar guys. Tuh eleh sia, start lagi start, start lagi start. Ah, kasihan. Teh Sarah, teh Sarah ngirim singa tuh teh ke ku aing duitnya dibalikin deui teh. Demi Allah teh hayu teh. Ulah eta teh lebar. Wah, dipotongna gede sia. Heeh. Bae teh bener ba ieu duitna. Moal beak 7 rebo. Aing 7 Jumaah deh sih isukan duit aing cair. Aduh merena ge ngan ketupat, kumaha carana ketupat? Eta mahal sih ketupat. Entu ngan 5 cenah. 2 Setar juta tambah cenah. lagi setar. Kali 2 budak, gaskeun double double. Gaskeun bes topi anjay aing dibere donat. Muah muah tita dahar aing. Eta mah anjay Dipin gacor cuy. Anjay cuy. ngirim kopi. Masya Allah Dipin gacor. Anjay Blue Doors gacor cuy. Ah, lebok Desi teh gacor-gacor lebok. Cuy. Gacor cuy. Mas yang teu ngarti teh mana sih maksudnya? Geus cek aing ge sia mah tong sok mimilu. Ya Siapa aing tuh dah aing teu sailu nyaho milu teu ngarti ujug-ujug aya jelema eta duaan kan aing teu nyaho teu ngarti. Anjay teh ajakan si Padela nyeblak cenah. Tuh teh nyeblak Oh, teh. yang nyeblak euy. Teh di mana alamatna? Di Karawang teh, Karawang. Anjay. Ih jauh Beda jauh. seblakna ieu mah, beda seblak urang di manehna beda. Aya nu etana teu, aya nu bisa dikirim. Aya dikirim.